Korban tilar dunia Balukar Kabawaca Deng-Deng geus kapanggi tur dievakuasi ku tim gabungan. Korban kapanggi di tempat anu anggang di tempat kejadian. Saharita korban dibawa ke RSUD Sumedang. Korban tilar dunia Balukar Kabawaca Deng-Deng anu karandapan di Desa Citengah, Kecamatan Sumedang Selatan, Sumedang, pangustunganana kapanggi semunenggang di tempat kejadian. Eta korban anu geus tilar dunia teh katohian ngaranna nyaeta Mamat Rohmat atau anu sok dilandih ku warga ku ngaran Wareng kapanggih dina pasawahan warga nu anggang na 4 km di tempat kejadian. Satutas dievakuasi korban dibawa ke RSUD pikeun diidentifikasi turta langsung dipapageun ku pihak kula warga korban pikeun di Pulasara. Kan dari lokasi kejadian bencana tanah longsor dan banjir bandang, alhamdulillah pukul 5.30 korban telah ditemukan dan pukul 6.18 sudah berhasil dievakuasi oleh tim SAR gabungan dan kemudian diserah terimakan kepada keluarga korban dan selanjutnya diteruskan ke Diki Guntara, Bandung TV.